Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Selamat pagi, salam sejahtera untuk kita semua. Puji dan syukur mari kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada kesempatan pagi hari ini, alhamdulillah kita semua bisa hadir berkumpul dalam acara Bursa Inovasi Desa Zona 1 Kabupaten Tasikmalaya tahun 2019. Sholawat serta salam semoga senantiasa tercurah limpahkan kepada baginda tercinta, yakni Habibana wa Nabiyana Kangjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kepada keluarganya, sahabatnya, tabiin tabiatnya, mudah-mudahan sampai kepada kita semua selaku umatnya. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Kami ucapkan selamat pagi dan selamat datang kepada KPW 3 Jawa Barat yang terhormat Bapak Haji Ib Miftahul Fauz SAG dan Bapak Doni Wisnu ST, dan tidak lupa yang kami hormati Bapak Camat Zona 1 Kabupaten Tasikmalaya, yang kami hormati Bapak SKPD tingkat Kabupaten Tasikmalaya, yang kami hormati Bapak Ibu TA P3MD Kabupaten Tasikmalaya, yang kami hormati Muspika Sekecamatan Zona 1 Kabupaten Tasikmalaya, yang kami hormati para kepala desa, BPD, tokoh masyarakat se-Zona 1 Kabupaten Tasikmalaya, dan tidak lupa para pendamping P3MD dan juga TPID Kecamatan se-Zona 1 Kabupaten Tasikmalaya yang saya hormati dan saya banggakan. Pada kesempatan kali ini saya sebagai pembawa acara akan membacakan susunan acara. Yang pertama yaitu pembukaan, yang kedua pembacaan ayat suci Al-Quran, yang ketiga menyanyikan lagu Indonesia Raya, yang keempat laporan Ketua Pelaksana Bursa Inovasi Desa, yang kelima sambutan-sambutan, yang keenam doa, dan yang terakhir tutup. Untuk mengefisienkan waktu, marilah kita buka acara ini bersama-sama dengan bacaan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Untuk acara selanjutnya yaitu pembacaan ayat suci Al-Quran, kepada Bapak Aib Mulyadi kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة
أهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون صدق الله العليم اللهم صل وسلم وزد وبارك على رسول الله وآله الأطهار على رسول الله وأصحابه الأخيار اللهم صل وسلم وبارك عليه. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu yang saya hormati, untuk acara selanjutnya yaitu menyanyikan lagu Indonesia Raya. Kepada petugas kami persilahkan. Pada hadirin kami mohon untuk berdiri.
Untuk acara selanjutnya yaitu laporan Ketua Pelaksana Bursa Inovasi Desa Zona 1 Kabupaten Tasikmalaya kepada Ketua Bapak Haji Yuyun. Waktu dan tempat kami silahkan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wa syukrulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'du. Yang terhormat Bapak Bupati Tasikmalaya atau yang mewakili, yang terhormat Bapak KPW 3 Provinsi Jawa Barat, yang terhormat Kepala SKPD yang tergabung dalam tim inovasi Kabupaten Tasikmalaya atau yang mewakili, yang terhormat para camat Zona 1, yang terhormat para tenaga ahli pemberdayaan, para pendamping desa, para DPID, para kepala desa, ketua BPD dan tokoh masyarakat di 9 kecamatan, hadirin yang terhormat. Pertama-tama marilah kita panjatkan puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana atas limpahan rahmat dan karunia-Nya kita semua dapat bersilaturahim, bertatap muka di acara Bursa Inovasi Desa Zona 1 Kabupaten Tasikmalaya. Salawat serta salam semoga terlimpah curah kepada Baginda alam Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, tak lupa kepada keluarga, para sahabatnya, para pengikut setia ajarannya hingga yaumil akhir. Semoga kita semua berada di dalam jajarannya. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Hadirin yang berbahagia, pada kesempatan kali ini perkenankanlah kami atas nama panitia penyelenggara kegiatan Bursa Inovasi Desa Zona 1 menyampaikan laporan sebagai berikut. 1. Dasar pelaksanaan. A. Keputusan Menteri Desa Pembangunan Daerah Tertinggal dan Transmigrasi Nomor 4 Tahun 2019 tentang penetapan pedoman umum program inovasi desa. B. Keputusan Direktur Jenderal Pembangunan dan Pemberdayaan Masyarakat Desa Nomor 2 Tahun 2019 tentang petunjuk teknis bantuan pemerintah pengelolaan pengetahuan dan inovasi desa tahun 2019. 2. Nama kegiatan. Nama dari kegiatan ini adalah Bursa Inovasi Desa Zona 1 Kabupaten Tasikmalaya. Nomor 3. Maksud dan tujuan kegiatan. Maksud Bursa Inovasi Desa dimaksudkan untuk menjembatani kebutuhan pemerintah desa akan pilihan solusi bagi penyelesaian masalah serta inisiatif atau alternatif kegiatan pembangunan desa dan pemberdayaan masyarakat dalam penggunaan dana desa yang lebih efektif dan inovatif. Tujuan dari kegiatan ini adalah A. Melakukan sosialisasi kebijakan-kebijakan program inovasi desa, alur kegiatan dan pelaku-pelaku program. B. Memperkenalkan inisiatif dan atau inovasi masyarakat yang berkembang di desa-desa dalam menyelesaikan masalah dan mendukung peningkatan kualitas pembangunan. C. Menjaring inisiatif atau kegiatan pembangunan dan pemberdayaan masyarakat yang belum terdokumentasi. D. Menjaring komitmen pemerintah desa untuk mengadopsi atau mereplikasi inisiatif atau kegiatan pembangunan dan pemberdayaan masyarakat yang lebih inovatif. 4. Waktu dan tempat pelaksanaan. Kegiatan Bursa Inovasi Desa Zona 1 ini dilaksanakan pada hari Selasa tanggal 13 Agustus 2019 dan bertempat di Gedung Islamiyah Kecamatan Karangrumal Kabupaten Tasikmalaya. Peserta yang hadir pada kegiatan ini berjumlah lebih kurang 500 orang yang terdiri dari unsur pemerintah Provinsi Jawa Barat, unsur Muspida Kabupaten Tasikmalaya, SKPD OPD, unsur Muspika dari 9 kecamatan, pendamping dan TPID sebanyak 90 orang, unsur pemerintah desa dari 9 kecamatan sebanyak 231 orang, ditambah tamu undangan lainnya. 6. Sumber anggaran.
Anggaran pelaksanaan kegiatan Bursa Inovasi Desa Zona 1 Kabupaten Tasikmalaya ini berasal dari APBN garis miring DOK TPID dari 9 kecamatan tahun anggaran 2019. Bapak Bupati yang kami hormati, serta hadirin yang kami muliakan, demikian laporan pelaksanaan kegiatan Bursa Inovasi Desa Zona 1 ini. Dan selanjutnya dalam kesempatan ini kami memohon kesediaan dari Bapak Bupati Tasikmalaya atau yang mewakili untuk memberikan sambutan atau arahan sekaligus membuka kegiatan Bursa Inovasi Desa ini secara resmi. Semoga Allah Subhanahu wa taala senantiasa memberikan bimbingan juga perlindungan kepada kita semua sehingga prosesi kegiatan Bursa Inovasi Desa ini berjalan dengan aman, tertib dan lancar dan banyak manfaat bagi kita semua. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Demikian, billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin yang berbahagia, untuk acara selanjutnya yaitu sambutan-sambutan. Yang pertama sambutan dari camat yang akan diwakili oleh Ketua Forum Camat kepada Bapak Insinyur Pambudi, perwakilan dari Kecamatan Sukaraja. Waktu dan tempat kami silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa ma'wal amma ba'du. Atur nuhun karena kesempatan lalu dipastikan sepuring koreksi atau tambahan simkuring dina acara ieu kahiji sambutan camat oge kabupaten tugas nembe ku panitia kanggo maoskeun sambutan Bapak Bupati. Prayogi kauninga tawakuf nu kasuhun ka sabudaya peserta nu hadir rehna Pak Bupati titiasa suping hadir ngalungguhan ieu acara jalaran mak anjeunna dina waktu nu sami aya acara oge nu kalitang pentingna anu teu tiasa diwakilkeun ku anjeunna. Sakadai tawuk anu kasuhun ka samudaya Bapak Ibu peserta Bursa Inovasi Desa hanya teu tiasa hadir. Nyungkeun widi dina kesempatan ieu simkuring bade maoskeun sambutan Bupati Tasikmalaya pada Bursa Inovasi Desa Zona Hiji program Inovasi Desa Kabupaten Tasikmalaya nu dilaksanakan di Gedung Dakwah Islamiyah Karangnunggal dinten Salasa 13 Agustus 2018. Sagemblengna sambutan Bupati geus diaoskeun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang terhormat KPW 3 Provinsi Jawa Barat, yang terhormat Kepala SKPD terkait, yang terhormat camat dari 9 kecamatan atau yang mewakili, yang terhormat Kepala Desa, Ketua BPD dan tokoh masyarakat dari 9 kecamatan, yang terhormat tenaga ahli pemberdayaan, para pendamping dan tim pelaksana inovasi desa se-Kabupaten Tasikmalaya, yang terhormat tamu undangan, hadirin yang berbahagia, puji dan syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang senantiasa mencurahkan nikmat, rahmat dan karunia-Nya kepada kita semua sehingga dapat hadir pada kegiatan Bursa Inovasi Desa Zona 1 program Inovasi Desa atau PID Kabupaten Tasikmalaya dalam keadaan sehat walafiat. Shalawat serta salam semoga senantiasa tercurah kepada kekasih kita Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, para keluarga, sahabat dan pengikutnya yang setia sampai akhir zaman. Mudah-mudahan kita termasuk di dalamnya. Amin. Hadirin yang berbahagia, dalam kesempatan yang baik ini saya menyampaikan ucapan selamat datang kepada tamu undangan tim inovasi kabupaten
yang terdiri dari unsur OPD terkait dan peserta Bursa Inovasi Desa Zona 1. Kami ucapkan terima kasih yang sedalam-dalamnya atas kehadirannya untuk mengikuti acara ini. Hadirin yang berbahagia, sesuai dengan nawacita Presiden Jokowi dengan membangun daerah dari pinggiran dan sesuai dengan Undang-Undang Nomor 6 Tahun 2004 tentang desa, selanjutnya disebut Undang-Undang Desa, memberikan kewenangan kepada desa antara lain kewenangan berdasarkan hak asal usul dan kewenangan lokal berskala desa. Pemerintah berupaya meningkatkan kapasitas keuangan desa, khususnya melalui transfer dana desa dan alokasi dana desa atau ADD. Untuk itu diharapkan desa meningkat kemampuannya untuk mengatur dan mengurus kepentingan masyarakatnya secara efektif guna meningkatkan kesejahteraan masyarakat desa. Namun disadari bahwa kapasitas desa dalam menyelenggarakan pembangunan dalam perspektif desa membangun masih terbatas. Keterbatasan itu tampak dalam kapasitas aparatur pemerintah desa dan masyarakat, kualitas tata kelola desa maupun sistem pendukung yang mewujud melalui regulasi dan kebijakan pemerintah yang terkait dengan desa. Sebagai dampaknya, kualitas perencanaan, pelaksanaan, pengendalian dan pemanfaatan kegiatan pembangunan desa kurang optimal dan kurang memberikan dampak terhadap peningkatan kesejahteraan masyarakat desa. Hadirin yang berbahagia, hal dasar dalam rancang bangun program inovasi desa atau PID adalah inovasi atau kebaruan dalam praktik pembangunan dan pertukaran pengetahuan. Inovasi ini dipetik dari realitas atau hasil kerja desa-desa dalam melaksanakan kegiatan pembangunan yang didayagunakan sebagai pengetahuan untuk ditularkan secara meluas. Dan B, dukungan teknis dari penyedia jasa layanan teknis secara profesional. Dua unsur itu diyakini akan memberikan kontribusi signifikan terhadap pemenuhan kebutuhan masyarakat melalui pembangunan yang didanai dari anggaran pendapatan dan belanja desa atau APB desa, khususnya dana desa. Dengan demikian, program inovasi desa diharapkan dapat menjawab dan memberi solusi inovatif untuk mencukupi kebutuhan desa-desa terhadap layanan teknis yang berkualitas, merangsang munculnya inovasi dalam praktik pembangunan dan solusi inovatif menggunakan dana desa dalam praktik pembangunan. Hadirin yang berbahagia, demikian beberapa hal yang dapat saya sampaikan, dan dengan mengucapkan Bismillahirrahmanirrahim, kegiatan Bursa Inovasi Desa Zona 1 Program Inovasi Desa Kabupaten Tasikmalaya secara resmi dibuka. Dan kepada seluruh peserta kami ucapkan selamat melaksanakan kegiatan. Semoga Allah Subhanahu wa taala senantiasa memberikan limpahan taufik dan hidayahnya kepada kita semua. Amin ya rabbal alamin. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bupati Tasikmalaya AAD Sugianto SIP. Tabihan sakumaha diamanatkeun ku Pak Bupati Pak Haji Ade Sugianto dina raraga ngamumule adat atanapi budaya Sunda mantena ngaluarkeun hiji kabijaksanaan nyaeta dina setiap dinten Salasa kanggo sadayana aparatur pemerintah ti ngawit seda dugi ka desa bahkan ka RT RW payikeun dihimbau atanapi diinstruksikan ditugaskan kedah nganggo acuk atanapi anggean budaya Sunda.
biasa anu sapertos dianggo kusip kuring acuk pangsi ngangge iket atanapi ngangge acuk beskap lancingan panjang bangga eta kangge pamaget kangge ibu-ibuna biasa ngangge kabaya Sunda atanapi angguan taksukan Sunda mangga urang laksanakeun ieu instruksi Pak Bupati magi kahiji ye ngamumule budaya urang budaya Sunda utamina anu dina danget ieu zaman ieu parantos luntur mali aya anu alim nganggo taksukan sapertos kieu jiga patani geuning justru urang nganggo acukan sapertos kieu katingali banggana Pak beda jeung batur di Amerika malah aya nu ngangge atuh sapertos kieu urang kedah gangga kedah ngagaduan rasa kebanggaan yen urang sebagai urang Sunda ieu ciri khas urang Sunda teh kudu leuleus kudu bangga hayu Pak instruksi Bupati ieu urang laksanakeun ku urang sadaya anu parantos kanggo taksukan Sunda budaya Sunda hatur nuhun anu teu acan nganggo bangga dina dinten Salasa nu bade dungkap kadituna laksanakeun ieu instruksi Pak Bupati anu kaduana Pak Bupati hoyong oge sajajab inti acuk Sunda oge setiap dinten Salasa dina acara-acara pidato sambutan sareng anu sanes teh kedah oge ngagunakeun basa Sunda tadi di awal si kuring ngadugikeun oge ku bahasa Sunda eta parentah ti Bupati mung sim kuring kudu menterjemahkeun bahasa Indonesia kana Sunda ieu hese pisan makana nambe diselang-selang ku bahasa Indonesia kedah nama engke ka pihak panitia atau ti sekda di bagian anu ngadamel sambutan upami pas dinten Sunda sambutan teh kudu ku bahasa Sunda setuju kusabab biasa abdi ngadamelna wayah nawe tadi bubuka bahasa Sunda sambutan bahasa Sino terakhir ieu bahasa Sunda hapunten hayu Pak ieu kebijakan anu sae anu kalintang saena ti Pak Bupati urang nglaksanakeun ku sakumna masyarakat Jawa Barat atanapi masyarakat Kabupaten Tasikmalaya teu wungkul aparatur pemerintah desa aparatur pemerintah syukur-syukur iya oke biasa dicontoh ku sakumna masyarakat Kabupaten Tasikmalaya kalintang endahna apabila bahasa Indonesia teh upami masyarakat Kabupaten Tasikmalaya setiap dinten Salasa nganggo taksukan Sunda engke upami aya anu di Ape anu di Jogja Matahan di situ sadaya rempuk ngangge acuk taksukan Sunda satuju teu Pak lamun teu satuju ngacung kaluar ieu ruang nah kitu himbauan instruksi Bapak Bupati sakali hapunten ka para peserta bursa inovasi desa oke ka tetamu ulama nu sami Rabu Pak Bupati teu tiasa suping mugia teu supingna mantena ka ieu acara ulah nirangan kana khidmatna meriahna ieu acara sakitu anu kapihatur wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu yang hormati, untuk sambutan yang kedua yaitu sambutan dari konsultan pendamping wilayah 3 Jawa Barat kepada Bapak Haji Ibn Miftahul Fauz SAG kami silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzubillahi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudhlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Yang terhormat Bapak Bupati atau yang mewakili Bapak Camat, Bapak
dari TNI Polri Pak, alhamdulillah telah hadir. Alhamdulillah Pak, NKRI masih utuh. Bapak Kepala Desa, Bapak BPD, tokoh-tokoh masyarakat, para pendamping, para pegiat desa, para pendamping tentunya dari TA sampai PLD, tim penggerak inovasi, bapak-bapak, ibu-ibu yang tidak bisa saya sebutkan satu persatu. Alhamdulillah dina banget enjing ieu dengan gitunya Pak, salah sanyuna kurang sadayana di paparin ke Allah Subhanahu wa taala tiasa kempel dina riman anu sakieu priyogina kangge urang sadayana. Saalit panginten Pak, abdi tadi janten emut peristiwa mungkin terus terdalami Pak. Kapungkur teh aya sawalasuna begitu lepat. Panginten Bapak manawi uninga di Unpas teh aya LKS Lembaga Kajian Sunda. Kapungkur teh pernah sareng almarhum Pak Hidayat Suryalaga. Naros ke abdi Ayi saya abdi Ayi nyapanya. Sareng Pak Didi Turmudi Pak, Rektor Unpas Kapungkur teh. Kawit di mana nyebatkeun nya sadidinten biasa Pak di pasantren gitu. Terus ari ngahartoskeun bahasa Arabna sok kunaon ngangge bahasa Sunda. Saya cenah kitu. Tapi demo naon maksudna anjeunna ngaapresiasi luar biasa gitu. Tradisi ngalogat namina teh Pak. Ngalogat teh kan nerjemahkeun bahasa Arab per kata. Pami nu kantos ngastro mah paham. Ngalogat teh kan terjemah harfiah. Terjemah per kata. Maksudna saur anjeunna kieu. Jadi anu bisa ngamumule budaya Sunda salah satuna bahasa Sunda itu di pasantren. Makana anjeunana sangat luar biasa gitu. Terus cerita langkung panjang deui anjeunana nyarioskeun kieu kantos aya karya ilmiah ku bahasa Sunda juara hiji 2 tiluna kenging ku mahasiswa Unpar Universitas Parahyangan. Kan Unpar perang sadayana eta kan milikna Katolik gitu. Terus abdi kantos lah menakan salah satu kitab suci agama lain gitu, itu ku bahasa Sunda. Ku bahasa Sunda misalnya Tuhan digentos ku Gusti, kira-kira kan gitu. Habis dipelajari gitu. Jantan leres Pak, identitas sebuah bangsa, identitas seseorang atau napi komunitas tertentu itu memang harus ditampilkan dan itu tidak diharamkan kan di bumi Indonesia. Makanya Pak abdi sanesnya setuju pisan gitu. Emut kapungkur di Kabupaten Subang kantosnya Pak, waktu bupatina Pak Ojang persis gitu. Benten salah sanyunda teh kan kedah lah menggugahkan karena pada dasarnya nilai-nilai kasunaan teh untuk bertentangan sareng nilai-nilai keislaman. Mangga besok seueur kajian anu nyebatkeun kieu. Makana kunaon cenah orang Sunda sanes rasisnya punten teu maksudna naon ieu mah tapi wang ngagali nilai-nilai kasundaan. Ketika Islam datang misalkan di Sunda kan diterima gitu, bahkan asing pami orang Sunda agamana di luar agama Islam karena memang nilai-nilainya terus Islami, model mere maweh kata tanggal kan gitu ya kan. Pak Hidayat Suryalaga nerjemahkeun Al-Quran ngangge pendekatan sastra Sunda gitu. Ceut nilai-nilai anu memang biasa digali di budaya Sunda. Sakitu pinten anu berkaitan sareng kasundaan. Mungkin itu teh apa leres pidato Sunda teh sesah. Bahkan anu paling ngeri ge Pak, kantos aya kongres bahasa
itu diperkirakan tahun 2045 itu bahasa Sunda, bahasa daerah khususnya bahasa Sunda itu kemungkinan hilang seperti itu. Jadi dicek di sababaraha daerah perbatasan seperti sareng Jawa Tengah gitu. Memang kosakata bahasa Sunda tos hampir punah gitu. Mangga emutan ku sadayana punten maaf-maafnya ayeuna kan diurang sanes alergi abdi sanes alergi bahasa Indonesia kadang di kampung di lingkungan keluargana bahasa Sunda terus dikenalkan gitu bahasa para putra nama ngasok nasi nanaon kan gitu paling tidak kan gado-gado padahal surah abdi kieu di lingkungan keluarga mah mesti bahasa Sunda tapi tetap murang kalinya dikenalkan ulah sebatas bahasa Indonesia komayana mah mutlak bahasa Inggris ge harus dikuasai tapi sing biasa nerapkeunana bahasa kerenna malah sing proporsional gitu. Abdi kadang ningali urang Batak kami di Metro Mini sesama orang Batak di Metro Mini itu ngomong Batak kok acuh gitu tapi orang Sunda aya cerita kieu kan kapungkur ke Jakarta naon lah gitu seminggu 2 minggu teh kan kapan bahasa Indonesia Ciawi tali nyebatna bambu air kan mangsa gitu kan sering kan kageeran hal seperti itu kan sering terjadi makanya sok diimutan punten nya sana ieu ada orang Sunda teh cek bung sumbang teh mah disebut aya da eueuh cenah disebut eueuh da aya maksud abdi mana punten nya anu mangung orang Sunda di level nasional anu diperhitungkan emutan abdi mangga we abdi pilih lepatnya mangga sob padahal kami ningali jumlah pemilih terbesar itu kan Jawa Barat perguruan tinggi nu keren-keren aya di mana di Jawa Barat ITB Unpad eta emutaneun sadayana duga kan di Bandung kan aya STHB Sekolah Tinggi Hukum Bandung anu geusianana seorang Sunda orang Batak makanya sok dipelesetkeun Sekolah Tinggi Hukum Batak. Itulah yang terjadi hari ini Pak ngeri. Pertama tadi referensi di Pak almarhum Hidayat Suryalaga jadi karya tulis bahasa Sunda nu kenging sadayana ti Unpar kan milik Katolik aya milik orang Sunda paguyuban Pasundan disebut Unpas Universitas Pasundan makanya sok dipelesetkeun pasukan Sunda Edan maksudna kieu bahasa bawah SKS mahasiswana teu bisa ngomong Sunda makanya disebutkan pasukan Sunda Edan orang Sunda mah ngomong Sunda jika nu isin gitu makanya abdi sababaraha kesimpulan gitu jadi aya nama apa nu tiasa nyarios Sunda teh kelas terdidik menengah doktor, dosen bahkan pengamat luar di Jepang di mana aya nama orang geus teu kawariskeun eta padahal nilai sastra Sunda teh luar biasa bandingkan sareng bahasa Indonesia tebih Pak aya undang usukna luar biasa makanya kapara kiai anu sok biasa ngalogat Sunda traskeun Pak Hidayat mengapresiasi luar biasa lain berarti alergi perubahan tetap kaidah nu diange al muhafadzah alal qadi misoli wal ahdu bil jadidil aslah menjaga tradisi yang lama yang baik dan mengambil sesuatu yang lebih baik jadi bangsa nu baik itu henteu tercerabut dari akar budaya nah termasuk soal inovasi tapi adi nyarios sareng Wisnu Kuncoro TA teknik wis aya teu teh di urang anu wahana kaulinan budak sapertoskeun gatri pecle mungkin nilai filosofisna mungkin aya kan kadang hitung iya kan gitu terus teu dikenalkeun kan matak punten-punten orang Sunda mah sampai tingali Pak orang Jawa kapungkur zaman Pak Harto aya istilah ruangan Jepara urang jadi bangga dengan leluhurna gitu makanya kumaha orang Jawa marah raju orang Sunda punten-punten nya eta mah emutaneun sadayana kadang orang teh kumanya GR lah mungkin gitu tadi era digital ayeuna di era ieu makanya abdi ge berharap inovasi ieu teh leres-leres di emutan ku sadayana naon anu paling pas ngabangun jati diri sebagai orang Sunda gitu di samping nilai-nilai anu berkembang di abad modern iyalah kira-kira kan gitu tapi orang biasa bersinergi dengan baik
Eta Pak jenengan abdi teu diduga-duga kaemutan da ku Bapak luar biasa nuhun karena pangemutanana gitu. Dan tadi ge pami terang abdi ge bade dagang Pak abdi ge acuk pangsi. Eta kita makana sok emutan sadayana tentang keaslian Sunda. Catatan abdi kieu. Tokoh Sunda nu paling gagah teh catatan abdinya Gubernur DKI pertama Ali Sadikin. Anjeunna kan orang Sumedang ya. Makanya kan kami di Jakarta setiap kali pemilihan gubernur anu janten parameter teh kan kesuksesan Bang Ali. Bang Ali kan orang Sunda pisan. Hasan Sadikin, Ali Sadikin itu keluargina gitu. Anjeunna tokoh sangat kuat, fighter gitu. Kasar memang gitu. Terkenal gubernur monyet Bang Ali mah. Karena memang Ali Sadikin mah kasar paminyarios gitu. Cawokah kan orang Sunda mah cawokah. Jadi tekudu menghilangkan jati diri nah gitu. Lu penting ketika dia menjabat sebagai kepala daerah diamanahi ku Allah sebagai gubernur pada saat itu Ali Sadikin sangat sukses. Anjeunna diangkat tahun genep sampai 77. Modal pertama 76 juta, terakhir ngawariskeun artos 77 miliar. Itu prestasi Ali Sadikin. Bang Ali pamela lebet kantor misalkan anak jam 8, jam 7 terus belusukan menistilahnya mah belusukan. Ningali kemajuan infrastruktur anu dibangun ku anjeunna. Aya cerita Pak, aya hiji jembatan teh amruk. Bang Ali Sadikin nyuhunkeun maaf ke masyarakat karena ini tidak sesuai spek pinten gitunya, tukang teknik. Tapi cenah kontraktornya ku paling Sadikin Kang Bang Ali kan gagah Pak. Paminu terang jangkung kasep Ali Sadikin nya. Ngadangu gitu ditenggelan si eta si kontraktor matak kayak nu main-main di era Ali Sadikin kan gitu. Matak tingali prasasti di Pemprov DKI itu seueur buah karya Bang Ali Sadikin, Taman Ismail Marzuki, YLBHI, luar biasa Bang Ali Sadikin matak dikenang. Nah, emutan biasa teh aya deui gitu tokoh Sunda anu sagagah anu saberani Bang Ali Sadikin. Itu maksud abdi tak bapak-bapak kayak gitu Pak. Jadi Ali Sadikin berpikir tentang Jakarta itu sejak lahir sampai mati dipikirkan gitu. Bapak-bapak ketika jadi kepala desa tak emutan eta tepat Pak. BID dilaksanakan di bulan Agustus teh hari lahir luar biasa itu. Makanya Pak Nusantara bagi komunitas pesantren sok ya Pak, Nusantara teh punten bisa NU, santri dan tentara. Artinya menjaga keutuhan NKRI teh kan harga mati gitu. Artosna ulah disia-siakeun. Da kadang ieu jelema teh sok demutan teu karasa nikmatna cager teh lamun can gering. Coba konflik. Jelema teh jiga nu teu mensyukuri nikmat kan gitu. La in sakartum la ajidannakum wa la in kafartum inna adabi lasadid. Berharap ku bursa inovasi desa ieu bapak-bapak berpikir keras kangge kemajuan daerahna masing-masing. Pemimpin itu Kang Bapak Ibu jalmi anu dikorbankeun wakosna, dikorbankeun ieuna eta lahan amal Pak. Kan salah satu anu kenging naungan Allah di saat mahsar cenah mahsar teh naon matahari teh sabaraha hiji 7 kan ya 75 panasna luar biasa. Tah salah satu anu kenging naungan Allah teh pemimpin anu adil teh kumaha. Aya apa tuntunan di para ulama kaidah sangat populer tasarruful imam ala ra'iyah manutun bil maslahah. Kebijakan seorang pemimpin dalam hal ini kepala desa harus berbanding lurus dengan kemaslahatan masyarakat. Maslahat teh naon Pak? Eta teh bahasa Arab salarosna kata pungutan. Maslahat teh dina bahasa Arab, dina bahasa Quran sok dihadap-hadapkeun eujeun kata mafsadat. Islah, ifsad gitu. Hak, islah, maslahat, perpecahan, ifsad, mafsadat, hoak. Makanya kabukur abdi di awal-awal ieu kan teh di saat menjelang naon wae gitu lobakeun banyak
ngalobakeun banyak sebenarnya tauhid teh ngalobakeun banyak. Allahumma inni a'udzubika min syarri ma hoaq sebenarnya. Tah hoaq teh batil. Itu. Informasi benar adalah hak, maslahat. Jadi maslahat teh sesuatu baik, sesuatu yang lebih baik dari keburukan menjadi baik. Nah, pami dina postur anggaran anu dirancang ku bapak-bapak sareng tokoh-tokoh sareng stakeholder desa Nusanesna, ukuran maslahat itu sederhana Pak, sejauh mana keberpihakan anggaran itu terhadap kebutuhan masyarakat rakyat banyak, sejauh mana pemanfaatan yang menggunakan manfaat itu adalah masyarakat, mayoritas masyarakat secara umum. Makanya beberapa kajian kami bedah anggaran tika pungkur lah antara kajian fikih sareng gerakan-gerakan anu memang peduli di bidang anggaran, mana rujukan Islam tentang politik anggaran. Politik anggaran itu dina Islam pa dina zakat. Dina zakat tingali hakna penggunana itu kan paling utama mana? Fakir, miskin. Makanya tinggali sejauh mana keberpihakan anggaran itu terhadap rakyat kecil, itulah ukuran Islami, bukan pada tataran jargon, tapi sejauh mana anggaran itu berpihak terhadap masyarakat banyak, terhadap peningkatan sumber daya manusia. Makanya abdi berharap, abdi kayak Pak, pemerintahan desa bukan hal baru lah. Abdi berkali-kali sok nyebatkeun datos 2 kali BID. Abdi kapungkur Pak di BPD kantos saperiode 6 tahun. Pada saat itu potret desa teh henteu sagagah ayeuna. Ayeuna mah kan garagah ngarange mobil gitu. Sampai abdi ningali gitu. Istilah Priyo Budi Santoso mah ruang kebatinan para camat itu abdi ngaduga, mudah-mudahan abdi salah. Seueur jareles pas leresna mah. Kantor-kantor desa mewah-mewah, kamari di Gunung Tanjung aya ruangan rumah kaca, bayangkeun Pak, duka sabaraha lantai Pak? 3 lantainya. Dan sugan teh sanes kantor kepala desa gitu, pantesna mah eta teh ieu non apartemen da kumaha gitu atawa ruko. Abdi ningali sababaraha kabupaten di aya di Jawa Barat, rata-rata secara fisik luar biasa, tapi mangga emutan kapayuna kangge peningkatan sumber daya manusia. Karena sumber daya manusia itu apa penting Pak. Abdi suka bandingkan kieu. Indonesia itu kan negara makmur dan negara subur gitu. Sampai aya lagu geuning, orang bilang tanah kita tanah surga. Lalu mereka kan jadi. Di Jepang itu kan sumber daya alamnya kan hancur gara-gara dibom. Tapi karena sumber daya manusiana luar biasa, Jepang kan jadi negara maju. Disebutkan kalian modern di ultra modern. Karena naon peningkatan SDM na. Mayoritas sumber daya alam melimpah, lamun SDM na menjanjikan. Kami abdi bicara tentang umat ya, tentang kualitas umat. Kadang orang sebagai kaum muslimin mayoritas merasa tertinggal atau merasa dijalimi gitu. Tapi memang perlu diakui sumber daya manusia orang nomor hebat di muka bumi ya perlu diakui memang kecerdasan orang Yahudi. Yahudi populasi orang Yahudi sama persen alit, tapi kan menguasai jaringan-jaringan bisnis luar biasa. Sealit tapi luar biasa efeknya, sampai bisnis di mana-mana kan aya milik jaringan-jaringan negara-negara eta. Itu. Terus Nasrani di Amerika wae abdi kantos lah membaca tulisannya William Liddell. Populasi Yahudi di Amerika itu 5% cenah sealit saleres semua, tapi kan hampir menguasai kan gitu. Nasrani, umat Islam bentuk-bentuk tapi dietang malah kalah ku India. India kan mayoritas agama naon? Hindu kan gitu. Makanya aya anu berpendapat jihad itu paling tepat itu adalah jihad melawan kebodohan. Makanya bapak-bapak sumber daya keuangan anu ieu teh, keuangan ieu teh coba diarahkan karena peningkatan sumber daya manusia ulah terjebak rutinitas haeu yang ada melan jalan. Anu perencanaan anak kurang matang tapi kayak orang desa apa rada paham gitulahnya, rada paham sholat sa'alid. Maksud teh enak bener kualitas jalan sok atuh 5 tahunan ulah anu 1 tahun teh kadinya deui gitu. Kita kan lagu lama mana tuh ruhul jihad da.
para pemimpin orang makapungkur kan sampai titik darah penghabisan teleres gitu, nyawa taruhan teh kan lain basa-basi kan gitu. Urang mah kan bayangkeun artosna disadiakeun, gagasana oge disadiakeun kan gitu. Jadi ibaratnya bursa teh bisi aneh Pak. Ari bursa teh bahasa naon? Bahasa asing memang kan gitu. Bursa teh pasar lah gitu. Makanya disediakeun menu kan gitu. Ari mah disederhanakeun deui meja makan lah gitu. Dan di meja makan itu teh tos disadiakeun aya pais lauk, aya kulup tutut, aya naon deui? Lokal. Suruneng, abon terekel cenanya, cek abung ke rumah abon terekel, aya naon. Tah bapak-bapak teh maka menu eta konsumsi ku bapak-bapak sesuai jeung kebutuhan bapak-bapak, hindari anu mata ngabahayakeun bapak-bapak. Kurang lebih ilustrasinya gitu Pak lah. Jadi ulah beda kieu Pak. Bu bapak teh gaduh panyawat ieu, tah hobi itu dengan da batur ge ningali itu da aya makanan anu padahal eta teh panyakit kangge bapak-bapak, tah hindari gitu. Maksudna maka renungkeun, pikirkeun naon anu memang pas kangge di naon di daerah anu memang ku bapak-bapak dibutuhkeun. Eta penginten Pak. Sakali deui sim kuring ngahaturkeun nuhun kana kasumpingan sadayana. Ah da kagok nyuna Pak. Pun lepat oke. Bahasa Sundana nganungkeun pisan seueur lah nu kedah diapresiasi. Soal tadi budaya kasundaan kedah dimulai deui Pak. Da antara Islam jeung budaya teh tong dibentrok-bentrokkeun Pak. Tong dibentrok-bentrokkeun ulah gagabah gitu. Perlu kearifan tersendiri. Gitu. Istilahnya teh pribumisasi Islam teh nu akhirna gitu makana kieu Pak. Contoh kieu saalit ladang ngalantur. Model metode dakwah misalkan anak kiai kapungkur atau para juru dakwah kapungkur tadi kayak bagian kearifan kan materi agama teh sadana dinadomkeun sok fikih dinadomkeun akidah dinadomkeun naon dinadomkeun sampai Pak Hidayat Suryalaga Pak penelitian naskah di Kabupaten Garut 2 bulan kenging 300 naskah anu berkaitan sareng ajaran kata saupan ngangge bahasa Sunda sadayana. Makanya keningan ibu-ibu, bapak-bapak, pami pengawasan kan nadom kan gitu lin, naradom lamun tacan aya ajengan dekan gitu sok naradom. Itu luar biasa, mana aya gejolak teu aya Pak. Itulah seni luar biasa. Makanya kieu kadang naon dilakukeun ku sepuh-sepuh urang kapungkur hari ini teh diturutan ku batur, marah urang ngadopsi nu lain anu memang asing. Makanya penolakan di mana-mana, dibentrok-bentrok dia kade. Keutuhan NKRI itu tidak hanya sebatas basa-basi, tapi memang harus didalami secara filosofis. Sekali ini Pak TNI Polri, negara ini masih kan utuh Pak. Datang tangan tidak akan surut sesuai dengan zamannya gitu. Bahkan emut Bung Karno kasarak cenah kieu tantangan terberat ke depan itu adalah tantangan dari dalam. Nah, tadi teh kan gitu. Orang Indonesia berwatak orang lain kan kira-kira kan gitu. Supados tengah lantur penegasan soal inovasi mah pangitan abdi mah sederhana lah. Jadi inovasi teh ibarat meja makan anu tos disadiakeun menu-menu bapak-bapak anu sakantena naon anu sakit teu gaduh penyakit misalnya kolesterol kan hindari atuh menu makanan anu minyak anu ngandung lemak kan gitu. Berenang seurkeun berenang papaisan gitu lin. Nah coba abdi tadi gagasan gitu kangge memulai bahasa Sunda teh coba aya teu sanes bahasa Sunda budaya Sunda teh aya wahana wisata anu memang salah satu wahanana teh permainan teh kembali di karena kaulinan budak abdi kan ka Jogja rencangan sastro itu murang kalihna teh aya hiji desa gitu itu salah satu wahanana teh Pak nanamkeun ieu non teh non teh ngalabelut terus naon gitu. Jantan eta maka Pak pelajari deui tentang kasundaan ulah dugikakeun bahasa Sunda surut sumbang teh anu tadi disebut aya da eueuh disebut eueuh da aya. Makanya abdi sok aneh gitu. Terus mangga sok geura. Jawa Barat jadi ajang pertempuran anu pertempuran tokohna teu araya kan gitu. Jadi porak-poranda Pak kamari orang Jawa Barat. Hoak paling tertinggi di Jawa Barat. Nah, di Jawa Barat. Satu sisi sedih Pak, asli. Tingali gitu non soal SDM, soal pengetahuan, soal naon abdi teh ieu non dina konteks eta maka kembali deui ke jati diri urang sebagai non pemeluk agama Islam sebagai orang Sunda teu aya lepatna bahkan urang kedah
membalikkan revitalisasi nilai-nilai kesunaan anu memang luar biasa kangge naon ngabendung budaya-budaya anu memang teu sae. Sakitu anu kapihatur mudah-mudahan aya manfaatna hadanallahu wa iyyakum wa lakum minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.